Mampulu-pulu jurnalis anu mancen di wewengkon Sukabumi diwegan ku pangaweruh ngeunaan da dasar forensik turta disaster victims identification atau DVI ku Posdokes Mabes Polri tur di International Cross Red Committee. Lianti teori eta jurnalis ge diwewegan pangaweruh ngeunaan simulasi prak-prakan ungkulan korban musibah. Mangpuluh-puluh jurnalis di Sukabumi diwewegan ku pangaweruh ngeunaan dadasar forensik turta disaster victim identification atau DVI ku Mabes Polri di Kota Sukabumi. Eta kagiatan teh dikokolakeun pikeun nandeuskeun pentingna pangaweruh identitas korban lantaran jurnalis boga ketak anu kacida pentingna nalika mancen. Jurnalis oge diwewegan ku pangaweruh ngeunaan watesan peliputan boh musibah alam boh kacilakaan anu skalana gede. Manajer Forensik ICRC Asia Pacific, Jacqueline Rodriguez Gonzalez nembrakeun, regad utama anu disanghareupan ku forensik di Indonesia kiwari, nyaeta masih rea kurangna nalika ngungkulan korban, boh musibah alam, boh kacilakaan, kawas prak-prakan ngumpulkeun atawa ngangkat layon korban. The main idea is to conscientize how relevant is being a human being, emphasize in the dignity of the dead, but also connect with the important role that you have to give a name to a person who has passed away and to hand over properly a body to the family who is suffering a lot. Media ini juga memegang peranan yang sangat penting, terutama yaitu tadi menyebar informasi. Jadi selama ini kami pada saat kita melakukan operasi DVI, itu kami justru mendapatkan keuntungan dari media. Karena media menyebarkan informasi kepada keluarga korban terutama ya. Kemudian sehingga keluarga korban itu datang kepada kami untuk membawa data-data yang diperlukan. Data di nanas-nasna, eta kagiatan teh dipiharap mampu ngawewegan pangaweruh jurnalis ngeunaan DVI nalika mancen dina musibah alam kitu deui kacilakaan. Liantik itu, jurnalis di Indonesia boga acuan atau etika nalika ngaliput kejadian. Budi Setiawan, Bandung TV.